Mang, mang, mang. Kumaha? Segera eureun heula diuk, heula diuk. Kumaha kumaha? Mang. Alhamdulillah Di ya. mana ya? Di mana? Pugu mang ieu teh asa haus mang. Nah, kumaha kitu? Dahaga pisan. Arek minum. Minum. Aya cai teh mang. Ah ya, cai. Tapi cai herang keun bae. Keun bae asal ulah herang teuing. Nah, ulah herang teuing kumaha maksudna? Anu rada aya sprit-spritna. Ah, geus kabade gue. Aya kahayang naon? Hayang naon maneh? Hayang daugan. Hayang daun. Bae lah nu koneng ogenan bae atawa nu oren genan keun bae lah. Kari ngala tuh. Loba daugan mah. Hayang nu mana deh? Sok ngala ju. Aik hiji dua aik samanggar karep lah sok kumaha maneh we. Tapi keun bae mang. Bae urang sesakeun we hiji engke. Pangalakeun hiji we. Oh, ah, siap. Aya teu bedogna? Aya ya. Bisi aya eta mah. Tah, bedog mah. Bae kodol beda teu keneh eta. Budak tadi di mana nya? Datang-datang minta dawegan. Kope. Mang. Eta geuning. Tah. Nah, ngala dua jang. Urang geus tadi hiji di ditu diala. Geus di urak ku di dinya. Geus. Os. Yo kalah beudang. Kumaha ieu? Atau di dinya hayang keneh henteu, lamun henteu bikeun bae tu ka Mang itu, ka Mang Awan mun arek mah. Bikeun bae nya dua, hiji. Bikeun hiji we. Nya. Hiji. Heeh, juk. Ah, siap. Urang mah darek mulang geus burit. Nya. Mulang ka mana? Iya dah geus meunang ieu lah. Arek mulang sok. Atuh nuhun ya, Mang. Heeh, sok. Bikeun ka Mang Awan. Mang, Mang. Nga. Ya urang buka dawegan leuwih teuing arek moal. Dawegan ti mana? Eta ti pipir balong, tadi cimang itu masihan. Balong eta lain? Mohon. Dawegan aing eta teh. Da dipasihan ku Mang itu. Ah, ari maneh. Coba itu balong nu aing diusepan ku maneh itu? Damangna cenah tadi nu gaduhna. Aduh. Kumaha tuh, Mang? Ganti rugi sia teh hei. Kumaha tuh, Mang?